neraskeun hanca nyaeta bagian faslun fi ta'dimil ilmi wa ahlihi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal fi ta'zimil ilmi tetep dina ngajelaskeun ngagungkeun kana ilmu wa ahlihi sareng ahlina ilmu. I'lam kudunya ho anjeun bi anna talibal ilmi kana saestuna jalma anu nyuprih kana ilmu layanalu eta moal ngaraih itu talibul ilmi al ilma kana ilmu walayan tapi'u jeung moal narima ngamanfaatkeun itu talibul ilmi bihi kana ilmu illa bi ta'dimil ilmi kajaba ku ngagungkeun kana ilmu wa ahlihi sareng ahlina ilmu wa ta'zimil ustadi jeung ngagungkeun ka guru wa tauqirihi jeung tegesna ngamulyakeun ustad. Jadi kudu ngamulyakeun ka guru-guru urang atanapi ka jalma-jalma anu berilmu. Neme urang bisa ngaraih kana ilmu, hasil ilmuna. Kila geus dicaritakeun mawasola teu pati-pati tepi sahaman jalma wasola anu tepi itu man illa bil hurmati kajaba ku ngahurmat wa masakoto jeung teu pati-pati ragrag sahaman jalma sakoto anu ragrag itu man illa bitarkil hurmati kajaba ku ninggalkeun ngahurmat wa ta'zimi jeung ku ninggalkeun ngagungkeun nyata ninggalkeun ngahurmat ngagungkeun kana ilmu ahli ilmu sareng ka guru. Wakila jeung dicaritakeun deui al hurmatu ari ngahormat khairun eta leuwih alus minat taati tinimbang taat. Ala taro naha teu ningali anjeun innal insana saestuna manusa layak puru eta teu mata kupur itu insan bil maksiyati ku pedah midamel maksiat wa innama yakpuru jeung pastina kupur itu insan bitarkil hurmati ku ninggalkeun ngahurmat. Artina contoh jalma maksiat teu mata kupur tapi jalma ngalelewe kana agama ngahinakeun kana agama eta teh mata kupur. Wa min ta'dimil ilmi jeung eta tetep tina sapalina ngagungkeun kana ilmu ta'zimul muallimi ari ngagungkeun kanu ngajar. Ngajarkan naon nya ngajarkeun kana ilmu. Qala parantos nyaurkeun saha Aliun Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Karoma muga ngamulyakeun sa Allah Gusti Allah wajahu kana salirana Sayyidina Ali. Atanapi kana datna Sayyidina Ali. Dedeganana. Ngucapkeun kana naon kana lapad anna abdu man alamani harpan wahidan insya'a ba'a wa insya'a istaroko. Anna ari kaula eta abduman hamba sahayana jalma alama anu geus ngawurukan itu man ni ka kaula atanapi ka kami harpan wahidan kana huruf anu sahiji insya'a lamun karep itu man ba'a tah ngajual man wa insya'a jeung lamun karep man atoko tah ngamerdekakeun man wa insya'a jeung lamun karep man istaroko tah ngajadikeun abid itu man. Jadi lamun cek guru ulah waka beres ngaji nya ulah beres ngaji. Mun cek guru beres ngaji nya beres. Tuturkeun kana jadi guru. Wa qad ansadtu jeung nyata geus ngalagukeun kaula fi dzalika dina itu masalah ta'zimul muallim
nyaeta kana siiran baharna bahar towil. Sakumaha kamari bahar towil teh fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal mu'allimi wa aujabahu hibdon ala kulli muslimi. Laqad haqqa ayyuda ilaihi karamatan li ta'limi harfi wahidin alfu dirhamin. Ra'aitu ningali kaula ahaqqal haqqi kana panghak-hakna hak haqqal muallimi eta hakna jalma anu ngajarkeun kana ilmu. Atanapi eta hakna muallim. Wa aujaba jeung kana pangwajib-wajibna itu hak naonana hibdon riksana ala kulli muslimin kasakur-sakur jalma muslim. Jalma anu Islam kudu ngaraksa bener-bener menjaga. Laqad haqqo yakin nyata geus hak naon ayyuhda yen dihadiahkeun ilaihi ka muallim karomatan karna ngamulyakeun li ta'limi harfin wahidin pikeun ngawurukeun huruf anu sahiji naon alfu dirhamin 1000 dirham gitu. Mata setiap huruf bagaikan 1000 dirham yang harus dikorbankan. Tapi alhamdulillah guru-guru uramanya ari ikhlas ngajarna teu pernah ngarepkeun imbalan tinu jadi santri. Fa innaman mangkap saestuna jalma allama anu geus ngawurukan itu man ka anjeun harpan kana sahuruf mimma tina perkara tahtaju anu mikabutuh anjeun ilaihi kana ieu ma pidini dina agama pahuwa tah ari man eta abuka bapa anjeun pidini dina agama eta teh bapa agama urang. Jadi aya bapa nasab turunan inung bapa urang anu ngalahirkeun aya bapa agama nyaeta guru-guru urang. Wakana jeung geus kabuktian saha ustaduna guru kami asyaikhu anu jadi guru al imamu anu jadi imam pemimpin Sayyiduddin Asy-Syirazi tegasna Syekh Sadiduddin Asy-Syirazi yaqulu nyaurkeun itu Syekh qala nyaurkeun saha masyaikhuna pirang-pirang guru kami man arisa jalmana eta aroda ngamaksud ayak naon ayakuna yen kabuktian saha ibnuhu anakna itu eman aliman eta anu berilmu payan bagi maka penting naon ayyuro iya yen ngariksa ieu eman al gurobaa ka pirang-pirang anu ngumbara minal fuqaha'i ti pirang-pirang ahli fikih wa yukrima jeung yen ngamulyakeun itu eman hum ka itu fuqaha wa yu'azzima jeung yen ngagungkeun itu eman hum ka itu fuqaha wa yu'tiya jeung yen mere eman hum ka itu fuqaha syai'an kana hiji perkara. Jadi agungkeun para ulama-ulama mun aya ulama anu mampir ka urang sok mulyakeun. Fa illam yakun mangka lamun teu kabuktian saha ibnuhu anakna itu eman eta aliman anu berilmu yakunu tah bakal bukti saha hafiduhu incu-incuna ieu eman aliman eta anu berilmu.
wa min tauqiril muallimi jeung eta tetep tina sapalihna ngagungkeun ka anu ngawuruk nyaeta guru anu ngajarkeun alla yamsia ari yen ulah lempang jalma amamahu dipayuneun itu muallim wala yajlisa jeung yen ulah diuk itu jalma maka nahu dina tempat calikna itu muallim tempat diukna itu muallim walaya betadi'a jeung yen ulah narima ngamimitian itu jalma al kalama kana cariosan ingdahu disandingeun muallim illa biidnihi kajaba kalawan idina itu muallim wala yuksiro jeung yen ulah ngalobakeun itu jalma al kalama kana nyarita ingdahu disandingeun muallim wala yas'ala jeung yen ulah nanyakeun jalma syai'an kana hiji perkara ingda malalatihi dina nalika bosana itu muallim wa yuraiya jeung yen ngariksa itu jalma al waqta kana waktu wala yadukko jeung yen ulah ngarupakeun jalma ngarupakeun deui lain-lain wala yaduko jeung yen ulah ngetrok jalma albaba kana panto bal yasbiru balikta yen sobar jalma hatta yakhruja sehingga yen keluar itu muallim palhasilu mangka ari kasimpulanana atanapi mangka ari hasilna eta annahu saestuna kana thalibul ilmi kadinya palhasilu mangka ari kasimpulanana atanapi mangka ari hasilna eta annahu saestuna itu talibul ilmi eta yatlubu nyupri itu talibul ilmi ridohu kana karidoanana muallim wa yajtanibu jeung ngajauhan itu talibul ilmi suhtahu kana bebenduna itu muallim wa yamtasilu jeung taat itu talibul ilmi amrohu kana parentahna itu muallim fi ghairi ma'siyatin dina salianti maksiat didapatkeun kapayun fi ghairi ma'siyatillahi ta'ala dina salianti maksiat ka Allah ta'ala wala ta'ata jeung teu wajib taat eta tetap lil makhluqi ka makhluk fi maksiatil khaliqi dina maksiat ka Allah anu nyiptakeun wallahu a'lam bissawab subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin.